teh api-api naka teh tim nu pantau orang teh. Kalau orang tim pantau maksudnya? Iya, tapi aku kalau tim jendela teh mah. Yang ini main supados nyak, supados kompak. Kurang asih kalian mah. Aku teh lagi sakit hati, guys. Semua warga pada ngegosipin aku. Semua pada ngegosipin aku. Mani asa nyeri hati aku disangkanya teh itu sesuatu open BO cuma disangkanya teh. Padahal open BO teh naon? Beas order. Waalaikumsalam. Pak RT damang. Alhamdulillah, cep kori. Cep kori neng kori. Lain, ai asa pameliut teh mana si kori mana si Yuda itu. Sakieu geulis ta? Nya geulis, gendut, lintuh, semek. Curiga dia ngomong kayak gitu ada sesuatu ya. Makanya sama-sama menyendiri. Hai. Kumaha? Lain, kadang-kadang gue sena namanya saurna neng korite naon kadang. BO naon BO teh. Eta gosip. Hah? Nyen, ari neng kori maros, neng kori maros BO. Apa? Butuh na oyag di BO. Cie, orang masjid jeung katembat ada kali. Si tempatan kangkung. Jadi kieu kayup sawah, kayup sawah. Ucok. Ari mane nu mau naon teh cengar-cengar teuing. Ya. Kieu. Saurna, iya sebagai RT. Saurna, iya kabar di sini. Tong ceket-ceket, jaga jarak. Mohon. Protokol pemerintah. Aduh, protokol pemerintah. Aduh. Kita butuh di masker menyerata. Ya, gue balis ya teh. Ini gue masih. Ya, iya teh ayah warga laporan ke RT. Saurna, nengko di teleras. Lamun ini tipe ting, cuk balik subuh, wae. Laras? Hah? Laras? Ah, berarti benar ya cerita baru dah. Dah memang faktanya seperti itu, Bapak RT. Ras neng kori teh selama iya, lamun angkat nungi uwi subuh teh uo laras. Laras? Waduh, uo benar. Benar, neng kori teh buka salah kicap. Jangan, kita lagi jangan. Gus, adik itu mah seru aja aing atau. Kita kata ya tamu. Cinokil. Sikat aja. Cing, cete. Bukannya membela. Aduh. Matur mah enak banget ya, barem. Cuma ketimbungan. Lain. Orang jadi muka calon istri suami second segala macamnya. Aduh, suami second. Berasa banget ya bekasnya. Jadi kia. Neng Kori. Mohon Pak RT. Mohon. Jie salting jie. Asli itu salting dong. Masuk pego. Sikat. Good.
jadi ada rotan akar pun jadi oh lumayan gulintuh siap lumayan orang aslinya boga pemajikan jika kia mau dikeluarkan ah bohong mau asrama ulin setahun sekali dikeluarkan oke aing mah Idul Adha begitu mah teh teh jolangan teh ada si teh merepas merepas tuh jolangan ke bulu buk saya kita bayang di jolangan sayangnya di jolangan pasti ada pembunuhan kumaha PRT kumaha ayat kabar apa gitu tentang abdi teh? Mohon kia sarana teh ada orang kayak aduh setengah nanya orang lain aduh. Jadi kia neng kori wina angkat wengi wis subuh. Terus teu boga salaki, terus uo. Sigana mah leres masyarakat teh yeuh tugas bawaan neng kori teh anu sore satpam teh. Aduh, mohon dialog, aduh. Iya sudah. Aing can ieu teh sigian. Jadi neng kali teh. Yeut. Gitu deh. Ya. Papa emang lah rasa cuma da kieu atuh. Rasa. Rasa. Lain ka rasa dieu. Pak RT nyeroskeun laras neng kori teh kieu, teh emang kieu nya. Terus apa masalahna? Kitu naon masalahna, Pak? Sal masalahna cenah batur mah miara tuyul. Kunaon neng kori bae miara lemah. Sudah kodratnya, Pak. Mohon. Jantan, jantan itu ngeresahkan masyarakat bisa. Ngeresahkan masyarakat, pedah abi uyungi, terus uo emang kunaon abi uono motoran buruan masyarakat apa semua? Sanes, sesuatu masyarakat. Pan aya istilah besi ngaran besi terjadi ya. Jujurnya bisa itu perzinahan di luar, hamil luar nikah. Dari bawah ke daerah, 40 sunan kaca canak. Masyarakat itu alim kapalerang, gitu Neng Kori. Ah, eta mah gosip, Pak. Hah? Daerah naon abdi mah da salasna mah? Geuning eta buktosna di mana-mana jelema nu aya nitip penting sering balik subuh. Uo meureun kitu Neng Kori teh. Bapak gaduh buktos? Hah? Eta Neng Kori sareng masyarakat. Abdi mah memang di kampung di kodrat lagi tos kieu. Tos kieu kumaha bentukna? Bantalau. Gendos, teu kena muji. Neng Kori teu kena muji diri sorangan. Muji. Iya. Tos teh. Pas atas kayak itu kayak Nana atau? Nanya udah ketar aja sama jauh. Tongirikan tuh yang hayang. Tongirikan jadi kameramen ngacai hayang dia deh. Apa RT lo ya? Hah? Ya terus Pak, non masalahnya gitu. Abi teh kedah kumaha, ayeuna da abi mah terus maos kumaha. Mohon. Jadi kieu Neng Kori. Kan dari bapak mah sebagai RT di sini. Ya sama bapak mah nek dialog karunya pohon. Bapak sebagai RT di dia. Kedah menengah antara masyarakat sareng Neng Kori di mana terjadi kebenaran mana? Tah, iya tah, iya tah, di mana tah? Tah saya tah. Sok. Naon? Langsung hakimi. Sok. Hakimi. Tang langsung aja dina. Sok, upacara adat aing. Ganggu ti urang. We aing nu MC. Iya jalan mana tuh? Iya balik peting sok, kori ngaku kori. Perempatan sate oyong, aing bener. Oh iya, lain oyong. Sok, karup mana karup? Enggak, sate karup. Enggak, sumo enggak ceramis. Iya, karup tinggalin lah. Ya, mata. Cie cie, cie dia pengen megah cie. Aduh bener tapi gak duhudu. Jadi kasih introduksi dia ya. Sok Neng Kori. Neng. Neng. Hai. Ini dia aja kita nanti. Pak Neng, abdas lah Pak. Neng. Kumaha Pak, aku ini tadi kedah kumaha itu dituduh-tuduh. Jangan Neng teh kedah jelaskeun ke masyarakat. Tuh. Tinggal ya, kita tos telat, kita kena kabina. Tuh, kok mau nges telat? Nyak. Telat ke kabina. Sok. Pes. Pikiran, atuh. Gurat dua. Dua gurat, tak. Neng, kita positif. Gurat bumi. Positif, tapi mana? Hah? Positif. Nyak. Tuh. Nges, kita mah. Ngeselain masalah, kita mah. Ayo. Hop. Ayo, cari. Ribut, ima api. Kari coli, cok. Ayo, ini masa? Ini mah kontrakan. Oh. Wah, manuk di sadau cari cing bae. Tah, si
ini jadi masalah. Oh, tak. Gue langsung gue. Kawin. Gue dari gitu mah. Gue malah gue bapak dikawin nih. Kori. Cari tanah tuh gitu. Cari tanah tuh gitu. Kewe tanah di tukang aja tukangnya. Cari tanah tuh gitu. Orang ke bawah hati. Aing live dong di Aka TV langsung. Aduh, Pano. Pano mau ke Bapak Ter. Dongkan abdi, bedeng nyerios. Dongkan abdi, mata. Amun. Aduh, kaput. Amun abdi nuju nyulam. Nyulam. Nyulam baju. Ada bolaan sih mah. Iya, ibu lana goib, iya bola goib. Mata, ibu kori kita, kita nusok ibu-ibunya. Neng kori sok. Tuh, nojo sok. Aduh, Tah, si Eta sungguh salah, Kak. Fokus, bener, Kak. Langsung hakimi, weh. Iya, punten. Oh. Punten, kena tegas, ya. Ku balik serius ambil ayah hati kan yang kori. Tapi masalah hakimi, tapi kena tegas. Aduh. Punten, sekedap. Punten, tapi nama-nama kena. Jadi, kia yang kori. Ayo perkawis begitu, mainnya. Nah, nah, nah. Bosi ya. Sok ta eta geus diusir si kok. Nah kol ku bosi dar kita geger kalong. Geger kalong. Geger kalong. Geger otak goblok. Iya. Siapa geger kalong. Dan Neng Kori. Hari Bapak Mas. Mun lu sedek sama tos kameramen. Iya. Ya sa bener sa. Hah? Ongkore kami ini kurang aja harga kamera. Tasya, terjadi oi, buka hidungnya oi. Apa nih, mana? Hati setia bawa mata kemana? Hei boy! Nah, oh sih, mana dia? Coba sakiwi, usir. Jadi kumaha, ya itu ya Pak Erta, abis aja. Ya enak, iya. Iya, weh, iya nama. Neng Kori supada serawas ke Bapak, nah. Ya? Supada serawas ke masyarakat di dia. Cing jelaskan ke masyarakat, anu serawas-serawas. Kuno Neng Kori te angkat peting, balik subuh, datang UO, terus angkat kabidan. Usir, Erta, di kamu ini! Usir. Wah, kalau usir dijelaskan heula. RT nu usir. Lain geus sareng urang. Lila, lila. Hayu, hayu, hayu. Neh, hayu, hayu, hayu. Ih, abi mun reuneuhan ku si eta kumaha tuh, Bang? Hayu, hayu. Sok. Abi mah geus ciri hate ieu mah, kudu ciri kala. Nyari hate kumaha da mas jadi anak itu. Bapak. Aya kanebo teh. Kenal. Bisa cepanun. Ayo ngejeng erak dia. Saya teh canggih kawin sih. Kawin. Oh, can kawin gue ya, nggak sepatu lagi ngomongnya. Ya. Nggak sakit. Nggak sah. Orang kira jadi RT nanya. Neng, jelaskan. Jadi salah sama Kiel, Mas Tito, A Udan, A Saya tukangan itu aing kamera. Iya, keuyeup sawah. Jadi Kiel, Mas Tito, Pak RT, A Udan, A Edward, nya. Aduh Edward. Edan, Jadi abdi teh angkat enjing-enjing uih wengi abdi teh didamel. Duh. Upami enjing-enjing, ayeuna tah bisa berita tah. Oh. 10 nya. Tapi 10, abdi teh ngabantosan bu bidan eus buka praktek abdi teh sebagai pendaftaran sebagai pegawai pendaftaran di situ. Oh, sebagai kusir. Kusir mah udah sia tuh. Pegawai pendaftaran abdi teh damel di bu bidan eus. Teras wengi nah ngabantosan bapak si bapak kan buka nasi goreng di jalan teh dugikeun ka tabu tilu wengi. Ni antara mere ka abi nasi gorengna abi mun lapar cicing bae. Mas, aya abi uwi mas tos bobo. Padahal aku kudu deket dor. Nya bobo we sukalian jeung mah. Siapa? Kan mere kami jeung aing atuh di jalan teh.
Saya bohin dia pek karena tuh. Siapa? Mana? Kalau sekarang Abi uo teh Abi kan capek tuh. Tuh capek. Abi teh. Aina mau patuangan Abi melandung emang Abi matas melandung. Teh. Pantesan gendut naon da jrona angin kabeh teh dia cuma lebet angin berarti eta lebet teh angin setting teh itu jelema lain kompresor ohnya da urang teh apa tuh sugan teh geus teh ya geus sekarang kita main gaplok bae bos sih aja deh teu bari anak bae sanes janten aya namanya ulah waka nuduh-nuduh nutup para rugu sata acan aya berita anu sararesna ieu talung ti heula sagala rupi ge. Tah jadi mana ayeuna? Eh, aya kan bisi mana kana luntik ieu pek ayeuna mah urang luntik. Luntik sok. Manehna. Abi teraos Pak RT dugikeun ka sadaya warga ka Abi nuding itu jablay itu jablay. Ah, urang ge mah sih. Ya udan. Urang mah pun jablay. Udan. Cik ampun leungeuna. Nya. Maneh bau. Heus. Ayeuna mah. Oh. Mata orang sebagai RT penengah di dia. Ya. Nah, hati di tengah hati cicing nak. Kulan? Bukan RT. Bukan RT. Pada yang sebenarnya suai. Si Meli, Puput. Si Puput. Kok masih kan tanah itu? Ya. Jadi, ayo ulah sok bakal suudon. Tong waka segala rupa teh. Kupitnahan, sirik rindingnya kamu kerjaman ayah di gakil. Sekedap. Nahon, dijung. Ayah suung, utak. Oh, besi, itu besi kain pakol sih. Ngon iya cuung. Gas, enak hak untan pisan, mengkori. Oh, tapi hampura apa dah, esokan teh, nyak. Balik peting, sok, ini teui berang. Apa ya namanya? Terus, ayah nama aku sebab nengkori teh hawato, sirup nyerira. Uwi wangi, uwi subuh. Tunggu buat kaya hem cerera, bapak. Urah, mas ya bobo ya ngomong. Maksud teh, abir kirim kamu ngomong. Kurang kawin. Tadi tak nama, kawin ada. Nah, ada. Curhat. Oh, baik. Terus, ayah nama daripada ribut wae, mending urang ka warung si bapak yuk, urang mam sangung goreng. Bapak kan membeeta, dadasan, sedang ada mawe lah. Oh nya, abdi kieu-kieu geus ka sieu. Abdi percaya, si ieu tukang bapana tukang nasi goreng. Eta dina tepasna ya piring geus cenah. Dina piring. Oh, sakunaha. Abdi atun, cekori hampura. Hampuranya. Nya kan bae udan, abdi ge hampura, henteu ngajelaskeun. Ya mudah-mudahan ka payeuna. Abdi hampura. Gas. Mana saya ngasahan ieu beusi? Ya ieu mah ku abi dihapunten, kemah ulah kitu-kitu deui. Nanaon teh tarus saha nolaran. Ayeuna mah engke urang tepang deui weh di acara naon? Sanca. Di acara Sanca. Sanca.